Persembahkan Sahibul Hikayat dalam bahasa Sunda oleh Ki Balap dengan mengambil cerita Sulaiman Pahlawan. Pala saderek sadaya, simkuring rek nyarioskeun baheula di nagara Habsi Saodan. Eta di nagara Habsi Saodan, manusia teh istu nyembah kana rupa-rupa sesembahan. Di nagara Habsi Saodan, pangeran oge rupa-rupa. Aya nu jangkung, aya nu penek. Aya oge pangeran anu didamel tina roti jeung sabangsana model. Eta di nagara Habsi Saodan, anu sama sakali teu bisa ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Aing ngabogaan patih pala sadere jenengan patih rubreuk kanarit. Ari bojona patih rubreuk kanarit jenengan Nyi Mariam Uhro. Sadayana dulur sanagara eta teu ibadah ka Allah, teu nyaho kana urusan ibadah. Barang geus kitu pala saderek dina hiji waktos. Patih rubreuk kanarit dina wengi Jumaah ngimpen. Ngimpen ieu di nagara Habsi banjir ku lautan getih. Jeung aya nu bakal ngaruksak ka ieu nagara. Ngan dina impian anu bakal ngaruksak ka eta nagara teh budak orok beureum keneh. Jadi patih rubreuk kanarit teh ngimpen kadatangan bahaya, Pak. Ieu nagara teh bakal banjir ku lautan getih, bakal aya nu ngaruksak kana ieu nagara ngan budak orok beureum keneh. Anu akhirna patih hirup-hirup kanarit ngadeheus ka raja. Barang dongkap ka raja, nyarioskeun yen kaula wengi tadi teh ngimpen anu metak pikeuneun. Aya nu bakal ngaruksak ka ieu nagara jeung ieu nagara teh baris banjir ku lautan getih. Ngan anu baris ngaruksak ka nagara teh budak orok beureum ke. Baladirin eta si raja teh bingung. Daya inggana eta raja barang uping si patih teh bingung. Sok sieun bener ieu nagara baris aya nu ngaruksak. Ayeuna mah wayahna patih. Sebab impian menang maneh ieu impian. Ayeuna maneh keneh anu kudu digawe. Ayeuna maneh kudu bisa keliling ka tiap-tiap nagara. Di mana aya raja ngalahirkeun anak nalalaki, wayahna ku maneh paling. Urang paehan pasti eta nu bakal ngaruksak ka nagara urang. Pala hadirin sadaya, jadi patih rubreuk kanarit kapaksa keliling ka tiap-tiap nagara. Kalayan diridoan ku bojona jenengan Nyi Mariam Uhro. Barang keliling ka tiap-tiap nagara, bojo raja teu aya nu ngalahirkeun. Anu akhirna patih rubreuk kanarit lebet ka nagara Himyar Islam asli. Di nagara Himyar Islam asli, kabeneran bojona raja nemet tilu dinten pantos ngalahirkeun putrana pameget. Di nagara Himyar Islam asli, manusia nu iman ka Allah.
manusia anu keur sami takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Manusia anu keur bener-bener ngamprah hayang jadi penghuni surga. Sebab manusia lamun teu takwa ka Allah teu bisa asup ka surga. Al jannatu uhidat lil muttaqin. Surga nyawisan manusia yang takwa kepada Allah. Barang datang patih rupreup kana ritka negara himyar Islam asli. Nyelidik anu sabener-benerna kalayan nyata bojona raja tos ngalahirkeun anakna lalaki kumaha dulur. Tengah wengi pati rupreup kanarit ngaji ajian manehanana. Pati rupreup kanarit anu geus kacelu ka aun-aun kakoncara kajana pria jujuluk Adil Palamarta. Lengaing gilang kancana nganggo makuta binu kasiritina retes ing sosoca astaga gawiratan pertasta. Jadi pinuh ku pangarti ilmu rupa-rupa ilmu. Jadi patih rupreup kanarit teh palasa derek rep sidakep sidaku tunggal. Aya nu karungu ura karungu aya nu katingali ura katingali. Anu jaga dadak sakala ngantuk semua papa. Anu ngenong-ngenong ngantuk semua pada tidur. Ibunya si bayi juga ikut tidur. Rajanya juga tidur. Kumaha akhirna pak? Ieu si murang kali dicanak ku patih rupreup kanarit jeung gemolanana. Dianggap ieu buntelan teh anggeanana. Kitu kagagahan patih rupreup kanarit. Barang dibawa norobos ka tengah leuweung patih rupreup kanarit. Barang dugi ka tengah leuweung ieu si murang kali tadi parios bener lalaki. Barang diparios gemolanana buntelanana horeng lain angean kitab sagemolan. Kitab pinuh. Al-Qur'anul Azim ayat. Sajabat di Qur'an tafsir macam-macam tafsir. Patih rupreup kanarit poek tanggal 30-na ieu buku naon. Bingung. Patih rupreup kanarit sampai ngaluarkeun air mata pak. Ku hayang nyaho jeung hayang maca ieu teh huruf naon aksara naon. Pitulung ti Allah nu maha kawasa. Geus kitu Allah ngutus hiji malaikat ngarupa aki-aki. Nyamperkeun ka patih rupreup kanarit jang aya naon. Basana aki ieu kula teh bingung, kula teh tos maling bayi ieu. Ai parang sakaula teh ieu pakeanana si horeng ieu teh buku-buku naon ieu kula hayang nyaho. Cek aki-aki jang. Lamun anjeun hayang nyaho ieu padoman hirup manusia. Ukuran hirup manusia. Pan ai manusia teh ngabogaan tugas kudu bisa ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Moal aya dadamelanana lamun teu aya nu ngadamel. Moal aya speaker lamun eueuh nu nyieun speaker. Ngan speaker jeung nu nyieun moal sarua. Ai speaker mah kieu peungeutna leutik. Ai nu nyieun mah piraku kieu. Allah oge jeung makhlukna moal sarua. Allah mah teu beureum teu hideung. Sebab memeh aya kecap beureum hideung Allah geus aya. Allah teu gede teu leutik. Sebab memeh aya kecap gede leutik Allah geus aya. Bener gitu. Yang
Tugas manusia jeung jin teh kudu ibadah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati Allah ngadamel jin jeung manusia angin kudu arah ibadah kabeh ka Allah. Tah sakitu jang. Anjeun lamun hayang nyaho ieu teh Al-Qur'an ukuran hirup pikeun manusia pikeun jalan kasalametan dunya rauh akhirat. Permios jang koloyor besi aki-aki patih rupreup kanarit geus kitu taufik hidayah ti Allah. Nangis pak terang kana nangis ceurik. Patih rupreup kanarit ngarasa rugi hirup puluhan tahun di negara habsi can nyaho kana urusan ibadah. Jeung patih rupreup kanarit urang negara habsi lamun aing geus boga batur pasti jadi pertumpahan darah di negara habsi. Teu senang aing dibawa sasar di babaheula. Si horeng manusia ngabogaan tugas kudu bisa ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Mulih kelas patih rupreup kanarit bari nyanyana eta murang kalih tes ibayi. Barang dongkap ka nagara habsi saodan samemeh langsung ka imah raja dongkap heula ka bumina. Ka bojona jenengan Nyi Mariam Uhro. Jeung Nyi Mariam Uhro Kang deudeuh teuing pan akang teh kaceluk ka aun-aun gagah. Kunaon barang balik mawa ieu si bayi nepi ka ngucur Cipanuh. Basana patih rupreup kanarit geulis bade ngiring sareng akang mangga teu bade ngiring teu jadi persoalan. Akang ngarasa rugi hirup di muka bumi ieu can bisa ibadah ka Allah. Geuning ceuk Nyi Mariam Uhro akang geus jadi santri make nyaho kana urusan ibadah sagala jelas ieu murang kalih urang bawa ka raja. Ngan lamun rek dipaehan ku raja ulah dibikeun nepi ka perang di lautan mana ulah dibikeun. Mangga cenah Kang. Berangkat ka karaton raja Pak. Patih rupreup kanarit teh hasil nyanyanak bayi di nagara Himyar Islam asli anu dianggap ku raja baris ngaruksak ka nagara. Barang dongkap patih rupreup kanarit nyanyanak bayi eta si raja geus ngaluarkeun pakakasna anu seukeut. Maksudna rek dicincang eta murang kalih. Jeung eta raja patih rupreup kanarit katarima ku kaula. Ieu si bayi ulah dililakeun urang paehan. Jeung patih rupreup kanarit Gusti tanpa dosa moal dibikeun ku abdi. Naon dosana ieu si bayi? Bereset lahir ka dunya ngomong ge teu bisa boro-boro ngaruksak nagara. Wayahna Gusti ulah dipaehan abdi sangem tanggal waler sanggup tanggung jawab. Oh jadi maneh sanggup tanggung jawab sanggup. Lamun bener ieu budak ngaruksak di akhir ka ieu nagara borepna kuring sareng pun bojo. Teu naon-naon ceuk raja asal maneh kudu nyieun surat perjanjian. Jadi raja ngadamel surat perjanjian patih rupreup kanarit tanda tangan sanggup tanggung jawab. Tah anu akhirna eta si bayi tea dirawatan ku patih rupreup kanarit dibere ngaran Soleman Pahlawan. Eta Soleman Pahlawan tepa nyangkin ageung. Beda sareng murang kalih nusanes. Dipeuting taradaekeun bobo. Teu daek tidur.
anu akhirna Soleman Pahlawan disakolakeun ka sakolahan nu aya di eta nagara. Soleman Pahlawan dulur ayana di sakola eta gawena nyabokan babaturan bae. Paling seetik lamun bubar sakola 2-30 carerik usaha sia dicabok ku Soleman Pahlawan. Iya ku Soleman Pahlawan babaturanan neges eueuh nu wani, gelutna eueuh nu wani ka Soleman Pahlawan. Guruna nyaran, guruna dihantem. Riweuh palasa derek di sakola Soleman Pahlawan geus jadi ciri bakal ngaruksak ka nagara. Beres nyabokan bararudak nincak kana sataun kaduana Soleman Pahlawan ngaruksak sesembahan raja nu aya di nagara Habsi saoda. Pangeran kabeh dipupus-pupuskeun. Hancur kabeh dulur. Tinggal nu panggedena. Terus teteungeul disolenangkeun di nu panggedena. Barang datang eta raja Habsi Saodan, pangeran manehna beang abeh. Tinggal nu panggedena, Pak. Ceuk raja moal salah si Soleman Pahlawan ieu. Dipanggil Soleman Pahlawan. Sebab anu ewaeun kana pangeran urang ceuk sawareh romongan ka si eta. Hei Soleman Pahlawan, rek ngaku moal maneh. Naon teh acana Gusti, pangeran aing meni beak ieu. Ceuk Soleman Pahlawan menyae pangeran beak. Menyae pangeran parareupeus. Ceuk Soleman Pahlawan ulah nanyakeun ka kaula tanyakeun we ka pangeran maneh nu panggedena. Saha ieu nu meupeus-meupeuskeun pangeran nu laleutik? Waduh, raja bingung, Pak. Ditanya pangeran panggedena teu umek-umek acan. Boro-boro ku bisa ngomong. Tah ai manusia sasar teh kitu, Pak. Anu akhirna bertindak eta si raja manggil Patih Rubreut Kanarip jeung Nyi Mariam Uhro nu jadi bor. Anu sanggup waktu tadi tanggung jawab. Ceuk raja, he Patih Rubreut Kanarip. Maneh baris dibunuh ku kaula. Patih Rubreut Kanarip ceurik balilihan. Soleman Pahlawan maneh teu karunya ka kolot. Urusan maneh anu cilaka indung jeung bapa. Cing kumaha bapa rek dipaehan ku raja? Kumaha jawabna Soleman Pahlawan? Bapa, kuring moal asup kana kalangan penca lamun teu bisa menca. Kuring moal ngawuduk lamun teu boga kalapa. Kuring moal wani ngaruksak kana sesemahan raja lamun teu wani pasea. Bapa geus kolot munur. Kumaha dulur ngalawan Soleman Pahlawan? Kulantaran Soleman Pahlawan ngalawan Patih Rubreut Kanarip oge beureum pamenten. Ceuk Patih Rubreut Kanarip jang anjeun mangora keneh. Lamun anjeun nek ngalawan, ieu bapa asa boga batur. Bapa ge ngarasa rugi ieu teu bisa ibadah ka Allah ti babaheula. Raja, daripada kula paeh mah pokona rek perang di lautan mana jeung kula. Nek pasea di mega mana? Tah anu akhirna dulur jadi peperangan hebat di nagara Habsi Saoda. Pirang-pirang balad raja anu korban. Anu akhirna kumaha? Patih Rubreut Kanarip ngabogaan hiji ilmu anu kudu kabanyur ku cai. Waktu harita kadatangan halodo.
Patih Rubrep Kanari menta tulung ka anak pulung sipatna Soleman pahlawan. Kasep pangeangan kencai bapa wayah naja. Ulah wakabalik maneh lamun can mangih cai tulungan bapa. Ngaran-ngaran maneh maju kana lapangan perang ulah waka bapa masih kene sanggup wayahna pangmilarian kencai. Soleman pahlawan hanya ka gunung milari cai. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqin agyar wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa iftoli. Datang ke gunung saminggu temangi cai dahalodo sampai dua minggu. Soleman pahlawan aya di tengah leuweung pak nuju milari cai. Si horeng di beh lebakna eta gunung aya hiji lemur. Eta lemur sok kadatangan orai naga. Pangurus kampung didinya geus ngarasa bingung rahayatna sok sieun beak orai. Kapaksa pangurus kampung didinya sok neangan jelema anu kapahung. Ditipu dibawa ka guha orai, jadi orai teu kaluar. Ai di paraban mah supaya rahayatna ulah korban. Nyaeta kepala kampung teh aki-aki. Unggal isuk manehanna neangan jalmi anu keur kasarung kapahung. Kamana ieu neangan parah. Beusi orai kaluar manten. Keur aprak-aprakan di gunung si aki-aki gok kapanggih jeung Soleman pahlawan. Nah, cek aki-aki ieu parah hiji ieu. Jang Banjar Karang panglayungan anyar pinangi. Di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan? Cek Soleman pahlawan si aki. Aki kuring teh keur kapahung. Ari aki mabubuhan geus kolot legok tapak genteng kadek aki. Ieu kuring teh geus lalakon setengah bulan neangan cai. Di mana aya cai? Oh jang, yuk tuturkeun bapa. Si horeng Soleman pahlawan rek dibawa ka guha orai. Lamun anjeun perlu kana cai, yuk mama tuturkeun. Manusia nu jahat mah aya wae di baheula ukur. Soleman pahlawan nuturkeun si aki turun ka handap kana liang-liang batu. Aki di mana sumber cai? Tuturkeun jang jauh kene. Si horeng dibawa ka guha ular. Barang datang ka guha ular atawa guha orai poek pak, si aki-aki mah geus kaluar deui sebabnya ho jalana Soleman pahlawan kapahung di joho guha orai. Waduh cilaka aki, kamana ye si aki? Teu aya. Gusti muga ngahampura dosa cek Soleman pahlawan. Nah ieu manusia jahat-jahat teuing. Ieu kaula dibawa ka mana anu sakieu poekna? Aduh cilaka cek Soleman pahlawan jahat eta manusia. Teu lila teh jol orai naga.
eta orai naga keur ngabebet-bebetkeun manusia budak ngorak. Di kolomo taku orai kaluar deui dibebet-bebetkeun. Sulaiman pahlawan beureum pamenteuna manusia dugi kalabah dihina ku orai. Orai makhluk Allah teh manusia nu paling mulia. Anu sampurna akal. Tapi aya teu hiri dengki mah tanpa dosa. Kunaon kumaneh nepi kalabah diganggu? Tetela ieu si aki-aki teh hianat. Kulantaran Sulaiman pahlawan ningali eta budak ngora di kolomoh kuorai dibebet-bebetkeun. Sulaiman pahlawan giling tangan bismillah nawaitu nulungan eta budak ngora. Baladirin Sulaiman pahlawan teluncat. Anu akhirna eta orai gelut jeung Sulaiman pahlawan pasiling seret di jero guha. Ieu budak anu di kolomoh telesos terus ngadujajakeun jeung Sulaiman pahlawan eta orai nepi ka dibebekeun pak paeh. Alhamdulillah dibarengan ku pitulung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tinggal ieu urang kalih teh pak anu dibebet-bebetkeun alhamdulillah hirup keneh. Terus ditanya ku Sulaiman pahlawan jang ari anjeun saha ngaran? Aduh cenah kang nuhun abdi dibisa dibelaan disambung umur syariatna ku akang. Saha ngaran maneh? Ngaran abdi Omaru Sobar. Omaru Sobar. Di mana maneh asal? Di negara Himyar Islam asli. Kunaon maneh aya di guha orai? Katipu cenah ku aki-aki. Oh, model aing deui. Aing maksud maneh arek ka mana? Aing maksud abdi nek ka nagara Habsyi Saudan. Sebab di nagara Habsyi Saudan can barisa ibadah ka Allah, maksudna abdi rek ngemarkeun agama, agama Islam nu dipikarido ku Allah. Saperjuangan jeung aing. Aina rek ka mana maneh? Ceuk Omaru Sobar akang ngidul kuring nek ilu ngidul. Akang ngaler kuring nek ilu ngaler lamun akang perang urusan dina ngabela agama jeung nagara kuring ikut. Alhamdulillah aing jadi boga dulur ye. Omaru Sobar hayu keluar ti guha. Alhamdulillah Omaru Sobar keluar. Yang Sulaiman pahlawan dua anana keluar ti guha. Si aki-aki nyeungkeun we. Sulaiman pahlawan nanya deui ka Omaru Sobar, Omaru Sobar aye maneh digugulung ku orai geus sabara poe, geus saminggu cenah kang. Jago maneh. Ngan ieu aki-aki ti kajauhan bingung ngasupkeun hiji jadi keluar dua. Waduh cilaka ieu budak teu pararaeh ieu. Lamun teu pararaeh ieu barudak orai sok sieun kaluar deui ieu. Lantaran hasud eta si aki-aki Sulaiman pahlawan jeung Omaru Sobar leumpang ulon si aki-aki miheulaan ka sisi lautan pak. Moal salah ieu budak nyabrang ka lautan. Aing rek nyeun parahu. Pasti manehanana menta disabrangkeun. Ku aing nek disabrangkeun. Di mana geus tengah lautan, ku aing parahu nek dibalikeun supaya pararaeh. Jahat eta. Barang datang ka pinggir laut si aki teh ngabangun parahu.
barang datang Soeman pahlawan jeung Komaru Sobar teu wauheun bapa. Teu nyangka si Aki nu jahat aya di dinya. Aki aya naon jang? Ka mana ieu lamun nyabrang hayang kabeulah ditu? Ai biasana mah Aki nu sok nyabrangkeun. Ki karena Allah sabarangkeunnya mangga jang. Berangkat tiluan dina parahna. Barang nepi ka tengah laut jahat eta si Aki-Aki dibalikeun parahupa. Dasar jelema jahat. Eta parahu dibalikeun ku Aki-Aki ai parangsana teh jeung tangkurakna eta di dinya. Atuh ngerepek kabehan. Soleman pahlawan jeung Komaru Sobar dangora keneh bisa ngojay pak bisa renang. Aki-aki mengerebek terus. Rarasaan si aki-aki teu jeung manehanna. Dasar manusia nu jahat maku Allah mohon salametkeun. Bener gitu bener. Cek Komaru Sobar kang bari ngojay ka mana aki-aki wallahu alam ngerebek terus. Yes, kata maha manehanana. Nyebrang Soleman pahlawan kabelah itu, Pak. Lantaran manggih cai na jelas, ya. Nyebrangnya. Dileut-leut ku simkuri. Pala hadirin sadaya. Barang hanya Soleman pahlawan jeung Komaru Sobar alhamdulillah salamet. Jadi Soleman pahlawan poho kana tugas ku bapana titah neangan cai. Jadi poho. Teraskeun ulah ye. Barang Komaru Sobar jeung Soleman pahlawan hanya bapa calana geges rajit beuteung manisa kumaha jolang. Ceuk Komaru Sobar kang ieu beuteung teh lapar-lapar teuy. Ah sing sobar we sing tawakal ka Allah. Komaru Sobar hayu urang tuturkeun inung suku akang ye. Pala sederek Komaru Sobar jeung Soleman pahlawan duaan bae ngiar we sapanjang jalan maca solawat. Allahumma sholli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqin agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walil afar wa ashabil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Eta solawan Soleman pahlawan barang dugi ke tengah leuweung awak leuleuh jeung Komaru Sobar jol be aya hiji gubug pak. Si horeng nu ngeusian eta gubug aki-aki jeung nenek-nenek. Cek si nenek-nenek saha ieu nu maca solawat ku aswas teuy. Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihil afar wa ashabihil ahyar adatani amilahi wa ibtoli. Oh geuning itu barudak pika sedih henteuy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ujang.
Dedeh teuing ti mana kawit asa ku Banjar Karang panglayungan anyar pinangi. Ti mana ujang teh kawit dayeuh maneh tempat nganci panyicingan? Jawab eta barudak. Kuring majalmi sangsara nini. Keur ngalalana we kuring mah dileuweuh. Tegaluh cai nini. Oh aya ujang. Bilih pade tuang leuweut naon ge aya. Alhamdulillah menak eta barudak Komarusobar jeung Soleman pahlawan kadaharan. Alhamdulillah. Nini, ayeuna nagara naon? Oh, cek Nini Ujang, ieu anu kasebut nagara Tajul Muluk. Ai rajana sahani, ieu rajana Harun Rasid. Ieu urang teh geus di nagara Batur ieu. Kang? Ya urang aya di nagara Batur ceuk Komarusobar ieu. Ieu teh nagara Tajul Muluk anu dirajaan ku Raja Harun Rasid. Tebih keneh nini ieu ka kota. Kitu jang lamun dilampahan mah bangsa 10 poe 10 peuting deui lamun mapah nepi ka kota. Ngan ujang, lamun ujang hayang nyaho ayeuna di kota kerame jang. Biasa anan ini ai di kota marame. Ieu marame teh beda ti rame biasa aja. Anu pae seueur. Anu jualan seueur, anu nonton seueur ayeuna di kota rame kajadian riweuh aja. Riweuh kumaha nini? Ieu kasep. Lamun anjeun hayang nyaho Raja Harun Rasid teh kagungan putra gelis. Kita nyogi digna meni gidi gringit. Kita nyolengkah na lengkah perak tepatna meni singkerti. Eta nu gelis teh jenenganana lamun teu salah Nyi Badrul Laela. Jenenganana Nyi Badrul Laela. Dipake kahayang kunggal menak kunggal sudager kunggal raja. Jadi Raja Harun Rasid nu jadi sepuhna bingung. Kasahanya dibikeun. Dibikeun ka beulah wetan sieun ngambek beulah kulon. Dibikeun ka beulah kulon sieun ngambek beulah kidul beulah kaler. Jadi bingung. Kapaksa Raja Harun Rasid ngayakeun saembar raja. Ai Raja Harun Rasid boga pipiaraan orai naga. Jadi saha-saha anu bogoh ka anakna hayang laksana kudu bisa gelut heula jeung orai sing nepi ka eleh. Kakarak piminan tuan. Anu mawi ujang nini mangges teu kuat nenyo mayit meni amalaya. Ku hayang-hayangna eta kanu geulis nepi ka ngorbankeun tanaga, ngorbankeun pikiran, nepi ka jiwa dikorbankeun. Bener nini, leres jang. Wah, ceuk Komarusobar Kang, hayu urang ngadeukeutan ye. Ceuk Soleman pahlawan ngadeukeutan si ngadeukeutan calana romeng euy. Ceuk Komarusobar Kang urang moek beges. Datang ka kota urang kipeuting, urang nyelap we dinu poek. Nini nyuhunkeun doana we aki, cik jang didoakeun ku nini. Jadi Soleman pahlawan duaan jeung Komarusobar. Maksudna manehna menuju ka kota anu nuju rame di kota. Barang datang ka kota Soleman pahlawan jeung Komarusobar kira-kira jam 12. Terus Soleman pahlawan sujud syukur ka Allah. Moek we di kota bener para hadirin rame kaayaan di kota.
Soleman pahlawan jeng Komaru Sobar moek we. Cek Soleman pahlawan Komaru Sobar ulah kanu caang calana sia katemung tah. Kang, cek Komaru Sobar ieu beuteung nyangkin peuri. Di leuweung mah leuheung we teu ningali nu barang dahar teu peurih-peurih teuing. Nah, hirup hayker balangsak makil. Ningali batur barang dahar, urang cicing di lupoe, jadi urang ngagayeman tepukuh eueuhmu digayeman. Dedeh teuing kang, teu kuat ikuring beuteung lapar. Komaru Sobar. Sing sobar anjeun sing tawakal ka Allah. Wayahna we. Nyokot kadaharan batur ngaranna maling meureun eueuh turunan urang kudu maling. Kang aduh ieu beuteung geus teu kuat kudu kumaha kang ieu? Jang ayeuna mah kieu. Ai hirup hayang barang dahar hayang boga kudu ngaluarkeun tanaga tetep jang. Teu meunang hayang ngeuna hirup mah barang akan hayang usahamu. Itu nenek-nenek dagang sate dalami nu dagang parame. Eueuh baturna euy. Urang deukeutan sugan we urang diperintah ngumah tiri. Nah, didinya engke urang boga pagawean keuneu. Di mana aya nu dahar teu kolot, prih ku urang urutna euy. Wah, cocok bener kan. Kumaha we geus kieu mah yeulah. Soleman pahlawan jeung Komaru Sobar ngadeukeutan anu dagang si nenek-nenek. Barang datang ka nenek-nenek eta budak aya dinu poek ka banyur ku kobokan. Nek kira-kira atuh ya Allah ai parangsa mah tungul kalapa maneh teh da dinu poek. Hampura ujangnya ka dieu ka nu caang yeuh. Calana rajit nih. Jang. Keur naon maneh? Alah balangsak nin. Balangsak puguna nini ge balangsak ieu icalan eueuh batur. Daek ngabaturan nini ngumah piring ya. Ka dibere ku nini dahar. Alhamdulillah. Bener euy. Daek wae cenah nini, hayo ka kumahan piring. Digawe kumahan piring. Alhamdulillah asal aya remeh-remeh diberi ku Komaru Sobar. Bener kang geus rada kencang-kencang beuteung ieu. Kitu we asal aya restan dihantem. Ngan ceuk Komaru Sobar asa dosa hirup teh kan. Dosa kumaha? Eta we lamun aya nu keur dahar uing mah ngadua-duakeun ulah CF we. Para saderek Komaru Sobar jeung Soleman pahlawan teh perih beujit. Aing ngalakukeun ngarempak larangan Allah mah teu wanieun. Sebab sieun jadi panyakit sangketa di dunya sampai ka akhirat. Neangan nu halal. Eta si nenek-nenek Pak icalanana teh majeng. Komaru Sobar tukang ngumbah piring, Soleman pahlawan tukang ngegeber sate. Teras we. Teu kacaritakeun Soleman pahlawan, kacaritakeun anu geulis Pak Nyi Badulaila turun ti karaton. Anu keur gelut mah gelut jeung oray Pak. Ku hayang kanu geulis nepi ka gelut jeung oray. Lamun oray paeh takakara eta piminan tuun raja. Lungsur nu geulis maksudna bade balanja da kesel meureun. Diiring Pak dihapit ku serdan. Anu geulis teh mapay-mapay tukang dagang milari anu dipake ka hoyong. Ceuk Komaru Sobar, nenek ai itu saha nu diiring-iring? Ya Allah barudak pan eta anu diperbutkeun teh. Eta anu kasebut Nyi Badulaila. Waduh bener kang geulis euy. Muga-muga we ceuk Komaru Sobar ka dieu jalana yeuh balanjana. Ceuk Soleman pahlawan Komaru Sobar hade calana sia kacaangan tah.
nyangkin deket, nyangkin deket, peta nugelis wakan jika nak adil balanjana, iya. Eh bener pak, di lingkung kunu jaga. Kabar sabar, calana si awas. Dan geus katemong langkai atuh dapat rajit calana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, aya naon? Sabaraha ieu satusukna nini? Alah mun cara urang mah paling ge 50 rupiah, Neng. Pangmangangkeun 100 nini. Nah, beres ti komur sobari. Komaru sobar harita anu mangangna pak. Cokomaru sobar inu geli supaya lila ken kuain ya arang nanti basuhan ya. Arang dikepret kucai jadi ngegeplek weh pak. Eta komaru sobar bari ngegeber sate bari ngehariring weh pak. Kumaha dulur kajadian eta nyibadulaela nepi ka menu aya di dinya eta daging seep dipanggang kabeh didahar manukeun. Waduh, ceuk kumaha sobar kenceng beuteung aing bakal teh ieu. Nini, teu aya deui dagingna nih, teu aya neng seep. Nih, ari eta putra sanes. Wah, cilaka ieu. Sumuhun aik itu kunaon neng anu mana lancetna anu mana raina teteh oh aik lancetna iya ta anu dijuru dinu poeka aik nunga geber sate eta raina kunaon ini maruwek bae luka teing baru dager kotoran merer aik lancetna sahaja nenganana nenek oh lancetna Soleman pahlawan neng. Ai raina, raina komaru sopa, ya Allah, nini, neng maniku kurayin nguping ngarana oge. Nini, neng amanatnya kaputra nini anu dua, ai neng malainik mandang harta kakayaan ni, sahanu bisa mayhan orai etepi carogen neng, tawaran nini tehaya ngadaptarkan dikitu, permios tanu gelis. Aduh, barudah. Kunaon nih cekomaru sobar kumaha ieu kumaha ieu ampun nini mah aris maneh teh baroga naon ih teu boga naon calana geus romeng kitu ieu dibeuleum ieu teh sate didahar heuteu dibayar nih kantenan we da langkung tina bayaran oge lain dia teh nanyakeun naon. Naroskeun anjeun di aku putra we cara kunini. Pokna teh mana kakana mana adina. Heuh laju. Amanatna kudu ngadaftarkeun ujar. Saha nu bisa maehan orai cenah eta pisalakieun. Wah, beres Kang daftar Kang ah. Beres ieu. Jek Soleman pahlawan beres si beres calana tenyo. Ieu nu nonton ti unggal nagara komaru sobar batur make makuta perang jeung orai ai urang nek make calana butut kakait ku buntut orai ge acak-acakan langtai sia Kang tiap-tiap aya pakaian we cenah nu leuheung ieu kadahanan urang nyaruaan ka batur mah iih ceuk nini barudak sanggup maneh ngalawan orai. Ai sanggup mah sanggup nih ngan calana riweuh ye kieu barudak atuh nini boga samping kebat tilu urang jahit we saurang sasetel kaput leungeun nyeto alhamdulillah si nini bela samping kebat anu tilu didamel acuk majeng lancingan menang saurang sasetel calana batik baju batik. Wah cocok Kang dia pakaian dinas dia seragam urang dia los batur gara rinding ya urang majeng pas ya mata kudu ginding guys daftar Soleman pahlawan jeng komaru sobar
barang diumumkeun pala saderek anu sanes bingung ieu teh raja di mana patih di mana ngaran Soleman Pahlawan jeung Komarusofa dianggapna lain jelemi alit pala saderek. Jalmi anu korban sanes sakedik toseueur paling lami 10 menit pak gelut jeung oray korban cunuk kana waktu ninggang kana mangsa giliran Soleman Pahlawan. Soleman Pahlawan maju maneh ka lapangan. Jelema geus bingung nu mana jelema. Baranjol teh Soleman Pahlawan celana batik baju batik menang kaput leungit. Eta jelma kabeh surah ngomong ka raja-raja ai jelma edan maulah diasupkeun. Dianggap Soleman Pahlawan jelma edan. Wah, ceuk Komarusobar pipaseaeun bener ieu. Laju ear deui wah ieu cenah paturna hiji deui ieu. Waduh, ceuk Komarusobar kadewek ieu. Ah, muga we Gusti sing sabah ieu emutan sing sobar sing tawakal. Kang, terus Kang maju ulah mundur Kang. Soleman Pahlawan disarurakan maju kana lapangan eta anu sakitu legan. Ditongkon ku puluhan ribu manusia. Pala saderek barang dibukakeun eta oray. Der Soleman Pahlawan siling seret jeung oray. Batur 10 menit korban. Soleman Pahlawan setengah jam siling seret terus. Barang setengah jam eueuh nu eleh, eueuh nu meunang dugi ka sejam. Anu akhirna oray leuleus, Soleman Pahlawan leuleus. Jelema geus eueuh nu ngomong, Pak, bingung abi. Kulantaran Komarusobar sieun maot, Soleman Pahlawan kapaksa luncat kana lapangan. Buntut oray dicincak ku Soleman ku Komarusobar, celekap bepaeh harita kana. Geger, Pak. Penonton kabeh teu sah ieu. Sebab ku si batik nu hiji deui dicincak buntutna. Raja lamun nepi kalabah dijadikeun masalah ieu banjir kajadian Kulautan Getih. Waduh heboh pak. Sebab ku calana batik ditincak buntutna hiji deui. Ceuk raja kaula moal bisa ngahukuman kumaha anak kaula bae. Turun Nyi Badulaela. Ceuk Nyi Badulaela tetep sah ieu urusan. Sanajan teu ditincak buntutna tetep ieu oray bakalna paeh. Nu sanes ngan ukur 10 menit ceuk Nyi Badulaela. Meureun tetep ieu teh. Meureun waris kula bisa lakieun kaula. Nek ngaromong naon ceuk Nyi Badulaela. Pala hadirin kabeh ngabileng sadayana. Ngancam ka urang nagara Tajul Muluk bakal banjir Kulautan Getih. Soleman Pahlawan nangis. Komarusobar akang teu sanggup nikah ka Nyi Badulaela sok sieun kajadian hebat. Wayahna kumaneh bae kawin. Alah, ceuk Komarusobar ulah tahan harga Kang. Wayahna ku akang nikah. Abdi ngabela akang can puas sebab abdi rumasa dibelaan di guha oray baheula. Pokona akang jadi panganten, ulah keengkang, akang lupa panganten, kuring jadi centeng di luar. Paladirin Soleman Pahlawan, kajadian ditikahkeun ka Nyi Badulaela. Lantaran lalakon nikah, nepi kana nikah ya. Anu akhirna Soleman Pahlawan jeung Nyi Badulaela nu papanganten Komarusobar jadi centeng. Pala hadirin, dia peuting serangan hebat.
Alhamdulillah gagah na komaru sobar anu nyerang eueuh nu bisa balik deui. Isuk-isuk amalata bangke manusia. Panganten teu lilir-lilir acan. Cek Soleman pahlawan komaru sobar kumaha maneh paseana pokona Kang ulah bingung. Lamun kuring kudu tepi kalabah pasea kadenge ku Akang ngaganggu kana keur papanganten. Pokona janji beres, percaya budak ngora. Istuning hubungan jeung Allah dulur. Sanajan lobaan eleh ku komaru sobar. Lain seutik golongan anu saeutik ngelehkeun golongan anu loba. Tuhan Allah dina Al-Qur'an kami ciating qalilatin ghalabat si'atan katsiratan bi idznillah. Kitu ai idin Allah mah. Di mana manusia anu terus hubungan ka Allah, insyaallah menang pitulung ti Allah. Alhamdulillah dulur lalakon sabulan aman eueuh nu bisa nyerang deui. Sebab lamun nyerang ka komaru sabar eueuh nu bisa balik deui. Jadi Soleman pahlawan ke rumah tangga jeung nyiba dulaela poho kana parentah kolot titah neangan ca. Eta nyiba dulaela lantaran deudeukeutan bae jeung Soleman pahlawan anu akhirna patuanganna teh meuleuh. Sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan, genep bulan, tujuh bulan. Ecrak merenuju bulan 8 bulan 9 bulan gusti menges ngunggul kaharup lamun dompang nyibadulela kos tentara nanang ke tamur ditenyo di tukang persis kalapa doyong. Jadi nyibadulela teh kakarak 7 bu bulan salamat nujuh bu bulan numetak kudu karunya ka kaum ibu boga pagawean berat reuneuh kaum ibu coba lalaki daraek reuneuh coba lamun aya lalaki reuneuh teu moal kaluar-kaluar mun teu ka paeh deui bener pamanggu pala hadirin anu akhirna kumaha ieu Soleman pahlawan barang beres salametan nuju sasi emut ka parentah nu jadi kolot jadi komaru sobar bingung ieu Soleman pahlawan geus lelah pak komaru sobar nek ngaganung geus teu kuat bingung Soleman pahlawan bari ngarautan awi nyeun jamparing jeung panah-panahna komaru sobar Akang mah ulah diuruskeun gara tulungan wae bapa Akang di nagara Habsi ai Akang menepi ka maotna teu naon-naon duakeun kumaneh singkat tarima iman Islam Akang waduh cilaka Kang Akang manggeus teu kuat ke Soleman pahlawan diganong teu kuat ngaganong geus teu kuat wayahna kolot Akang belaan bae kumaneh yeuh kana panon ti Akang jamparing jeung panah-panahna Akang mah duakeun bae lamun nepi ka maotna Akang mudah-mudahan ditarima iman Islam Akang. Aduh cilaka ceuk komaru sobar. Komaru sobar ngabangini ceurik cimata getih. Gusti muga nang sayungan, Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi Gusti. Muga Gusti dipasihan kasobaran, dipasihan katabahan. Ya dulur geus repot. Aing leumpang ka nagara Habsi ieu perang oge moal genep pikiran sebab inget kanu jadi dulur ah ceuk komaru sobar aing nek neangan kadaharan wae di leuweung ieu
sugan aya naon ku aing rek dibawa supaya dulur aing sehat kembali. Paladirin ye komaru sobar teh ulur tina payunan Soleman pahlawan luga ye lumunur layang rana dening laga nongengang merenannya. Jadi Soleman pahlawan di kantun pak di leuweung komaru sobar mamawa jamparing neangan kadaharan muter we di leuweung teu kacaritakeun komaru sobar kacaritakeun di nagara Tajul Muluk raja kaleungitan Nyi Badrulaela. Nyi Badrulaela inget kanu jadi salaki kabur dulur ti karaton mana gede betul pala hadirin ia Nyi Badrulaela daya di tengah leuweung kapahung kasarung nek muli tenyaho jalan nyusul-nyusul salaki teka penak salak pakaian ges rajib leleweleen sabulan lewi Nyi Badrulaela gusti kamana ia salaki cola Soleman pahlawan jeng komaru sobat dedeh keing aing balik tenyaho jalan jadi tu aing teh ngudag-ngudag nu jadi salaki salaki teh can kapenapa mangkaning ieu patuangan geus karaos meh ngalahirkeun mangkaning aya di leuweung anu jauh ka lemur jauh ka kota ya Allah Gusti muga ngahampura dosa Gusti muga nyalametkeun Nyi Badrulaela kugolencengan pala saderek dina kebon jati nu sagitu agungna. Kugolencengan tulung-tulungan menta dipangampakeun si bayi. Sato hewan kabeh pada molongo ningalikeun Nyi Badrulaela kade lahir. Barang bereset Nyi Badrulaela lahir. Putrana teh pameget lalaki. Ulangkaran Nyi Badrulaela saparantosna lahir teh kudu bebersih. Ngebersihan darah anu kaluar. Kapaksa ieu si bayi teh dituluban ku daun jati. Kasep, wayahna ku ibu di kantun ibu bade milari cai. Nyi Badrulaela kokorondangan milari cai sapoe teu meunang. Ai nek balik deui di hareup sok sieun aya cai. Nyi Badrulaela milari cai sampai dua poe teu meunang. Ya Allah, ka mana imang kaning anak aing ditinggalkeun? Nyi Badrulaela keur kokoronangan neangan cai teu selami jol komaru sobar. Komaru sobar aya manuk-manuk di jamparing kadaharan anu kumaha ge di ala. Barang asup ka handapeun tangkal jati, komaru sobar kaget nincak bayi pala sadiri. Beduh. Ieu aya orok pa. Ceuk komaru sobar saha anu ngalahirkeun? Alhamdulillah, ieu akanin aing ceuk komaru sobar. Komaru sobar aing keur edan di waktu sebabnya kadulur aing Soleman pahlawan anak saha orok saha tetep ku aing rek dibawa nek dijual ku aing ka lemur mana ka nagara mana sugan laku 230 liter mah perangkat dibawa teh si bayi paladirin ieu komaru sobar mamawa orok didagangkeun nyebrang ka hiji nagara nyebrang Nyi Badrulaela barang dongkap kadinya putrana parantos teu aya Gusti meureun ku oray duka kumaha
kasep ibu hampura dunya akhirat. Anjen begitu lahir ka dunya ku ibu di kantun milari cai aiprak aina teu aya. Nye badulae lapa ngadengek-dengek berang peting ceurik dihanapkeun tangkal jat. Komaru sobar nyebrang mamawa si bayi. Kamana nyebrangna komaru sobar ka nagara Himyar Islam asli. Dadagang orang komaru sobar di nagara Himyar Islam asli. Mangkani di nagara Himyar Islam asli kaayaan genting. Sebab raja ngesekian puluh tahun pernah kalengitan orang. Kabeneran ayah budak ngora dadagang orang. Wah, cek pemajikan raja kang, rupana baheula nu maling orang kurang ge ieu boy. Anu ahilna komaru sobar ditewak ka di nagara Himyar Islam asli. Dibawa ka raja aja. Sahangaran maneh komaru sobar. Di mana maneh ieu menang orok? Di leuweung Gusti. Di leuweung. Buah-buah anak kaula baheula eueuh kumana ieu? Teu pisan-pisan teu komaru sobar. Komaru sobar, kaula pernah leungit umuran tilu poe. Pamajikan kula tos ngalahirkeun hilang tampak dana anak kaula. Tapi kaula moal nyangka ka maneh hitung-hitung gantina anak kaula hayang dibere duit sabar duit maneh. Nah, jadi ya, ceuk komaru sobar. Pokona mah abdi manyuhunkeun kadaharan we Gusti perbekelan kangge abdi. Sahangaran maneh komaru sobar? Yen surat-suratna euy. Komaru sobar tari mangical tanda tangan dina segel ka eta raja. Komaru sobar menang perbekelan teras nyebrang deui. Nyebrang komaru sobar. Barang nyebrang komaru sobar bapak. Ka mana datangna? Teruskeun ulah. Komaru sobar ngudag saderekna Soleman pahlawan. Alhamdulillah. Soleman pahlawan hampir ngelepaskeun nyawa, komaru sobar datang. Komaru sobar mawa padaharan, mawa roti, mawa beas, terus dibubur. Teras dituangkeun ka Soleman pahlawan, unggal enjing, unggal sonten teras. Alhamdulillah sehat kembali lalapan sabulan Soleman pahlawan. Komaru sobar, di mana maneh menang bekal? Kula loba omong kang, wing mangi korok di leungeus bener. Siap berangkat tulungan kalau kurang. Paladirin komaru sobar berangkatnya sami sehat kembali. Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihil Athhar wa ashabihil Ahyar adatani amilahi wa ibtoli. Berangkat Soleman aini badulai lapa kernyar be cerik di anak bentang kaljati yang cerikan anak tibelah kidul aya nu ceurik deui. Saha nu ceurik? Nyi Maryam Ukhroh. Patih rupreup kanarip anu keur peperangan pak geus katewa ku raja. Leleuweungan eta Nyi Maryam Ukhroh rek ngabejakeun kolot maneh geus katewa.
Jerik bae ni Maryam di tengah leuweung. Barang didengekeun belah kaler aya nu ceurik deui saha di Badulaela. Anu akhirna ceuk di Badulaela apa jurit apa setan eta nu ceurik belah kidul. Ceuk nu belah kidul kitu deui eta nu ceurik belah kaler apa jurit apa setan kitu. Jadi pak juri juri ceklut di belah kidul jin atawa setan atawa siluman anjen anuger cerik meninga dengek dengek nah anjen ke manusia cek nyipadu lela di temalan aisim kuring ma manusia. Tapi nu ceurik belah kidul apa jin apa siluman apa setan? Oh, pan ibu oge manusia. Oh, lamun manusia pada manusia coba atuh ka dieu. Nyampeurkeun pa. Go, Nyi Maryam Uhro. Deudeuh teuing. Saha anjeun ngaran? Nyi Badulaela. Kunaon maneh ceurik di leuweung? Nyeung ceurikan anak cenah ibu. Abdi teh lahir di leuweung. Ai putra teh duka ku orai, duka ku mangga. Aduh, ibu oge nuju milarian anak ieu teh ka leuweung geus sabaraha taun teu aya. Teu panjang lebar deui eta ngobrol, geus urusan anak metak sedih. Ulah dicaritakeun. Pokona maneh balangsa ku sebab anak, ibu oge balangsa ku sebab anak. Ayeuna mah hayu urang nyangan pagawean we nyai. Nya cenah bu, abdi marek nuturkeun ibu we. Jadi Nyi Badulaela teh iring-iringan jeung Nyi Maryam Uhro para sederek teu nyaho ieu Nyi Maryam Uhro lamun eta bojona Soleman pahlawan teu terak. Barang Nyi Maryam Uhro jeung Soleman pahlawan aprak-aprakan neangan padamelan kacaritakeun di negara Himyar Islam asli ieu murangkalih kedaekeun Yusuf. Sadayana kaum ibu di negara Himyar Islam asli dikumpulkeun. Saha-saha anu dikenyot cai susuna ku anak kaula lamun ngora keneh dijieun anak. Lamun pantaran saumur jeung kula dijieun dulur, lamun kolot dijieun kolot. Waduh. Sadayana kaum ibu pala saderek di pilarian teras. Di pulau kade terus-terusan eueuh nu dikenyot. Beres kaum ibu nu aya di kota, perintah raja kaserdadu kudu operasi ka leumu ka kampung. Operasi ka leuweung-leuweung. Barang serdadu operasi ka leuweung manggih dua awewe Nyi Maryam Uhro jeung Nyi Badulaela ditewak Nyi Maryam Uhro. Aduh aya naon bapak? Wayahna maneh kudu menghadap raja. Aduh panabdi mah teu gaduh dosa juragan. Lain nek dihukum. Bagia lamun cai susu maneh dikenyot ku anak raja ya. Seluruh kaum ibu nikah hoyong dikenyot ku anak raja. Tapi sama sekali henteu daekeun. Sugan maneh coba. Bawa Nyi Maryam Uhro jeung Nyi Badulaela. Ceuk raja panikeun heula beusi bau awakna. Panikeun pak, oh dibalur ku wedah ku minyak sengit sebab leuweungan sakean taun di leuweung. Nyi Badulaela geulis deui. Nyi Maryam Uhro ditonton ku ribuan kaum ibu ngasongkeun susuna. Teu daekeun nenyot. Beres Nyi Maryam Uhro, Nyi Badulaela pak. Barang diasongkeun susuna Nyi Badulaela eta murangkalih mani ngabudah ngabudah. Teu bisa lesot ngagenyel terus pas.
Alhamdulillah eta raja meni gogorolongan banget ku atoh. Nya badulela direken anak ku kaula maneh. Nyi Maria Muhro dianggap dulur ku kaula geus maneh kuaan ulah gawe naon-naon uruskeun anak kaula bae. Jadi Nyi Maria Muhro jeung Nyi Badulela teh ngarorok eta murang kali bae dibere ngaran ibu dakte Soleman Pembela. Soleman Pembela anu lucu balas dere. Manehanana nu dipake kanya ku raja di nagara Himyar Islam asli. Teka caritakeun Soleman Pembela, teka caritakeun Nyi Maria Muhro jeung Nyi Badulela, kacaritakeun Soleman pahlawan jeung Komarusoma. Geus masang bendera beureum di tiap-tiap suhunan masyarakat di nagara Habsi. Kang, urang hayang bisa mawacai jika kolot urang, bejana kolot urang teh keur disiksa. Waduh, komaru sobat. Anu jaga pinuh dua-dua. Ya diharap aya dua ya. Cek komaru sobat kang tiawe urang tekuk seorang hijiyu. Cek Soleman pahlawan wani mual maneh kira-kira na wani kang nepi ka mautna senang bela agama. Soleman pahlawan hiji, komaru sobat hiji. Korban nu jaga dua pak barang geus korban bajuna dialah. Soleman pahlawan make dinas komaru sobar ge make dinas ngagantian ngebegek we jaga didinya datang nu ngaplus pak datang nu ngaplus dua aplus ya oke saudara boleh tidur. Diganti nu jaga Soleman pahlawan kajero make dinas kabeh salah sarua pak teu nyaho nu asli mah parantos maot warang datang ka ditu langsung komaru sobar kanu jaga penjara mohon saya akan memeriksa tahanan boleh pak teu nyaho Soleman pahlawan dianggap kawan manehanna. Aduh dulur dibake kengkuran tepati rupreken. Soleman pahlawan nangis barang ningali terus diseborkeun eta cai rante nu sagede-gede bitis pegat kabeh-kabeh. Di mana ajian patih rupreken ari kasebor ku cai panadana pakpohar. Rante kabeh pegat meletus. Pala saderek rontak pati huprup kanarip di juruk penjara. Anu jaga aut-autan pada waktu harita pati huprup kanarip ngamuk. Dibantu ku Soleman pahlawan jin komoru sobarja di perang hebat di negara Habsi. Bala tentara di negara Habsi. Neslain setik pala saderek nu korban. Katamah-tamah lolos daya nu menang pertolongan ti Allah. Istu manehna minta tulung ka pangeran-mangeran maneh anana anu tina kayu jeung tina batu. Kumaha akhirna dulur? Kecarita-caritakeun geus parantos lalakon 5 tahun kurang leuwih peperangan hebat. Terus-terusan. Kacaritakeun ieu urang kalih teh Soleman Pembela parantos ageung eueuh deui gawenengan main jamparing bae pak geus teu ngari ayam teu ngari domba paraek wae di jamparingan lamun ti peuting temok bala longkar memees temokan dipanahan terus. Domba geus beak, ayam geus beak, raja dipenta supaya nangtu. Mama coba aing nyaho nangtu, ku abdi dihantem di dieu atuh modar aing cek raja.
Waduh, iya anaknya saya diurusnya ya. Soleman Pembela. Coba morok maneh kaleuweung atuh ulah di dieu wae. Beak sato hewan wae di leuwih. Puas budak ngora Soleman Pembela peperanganana wani. Malah manehanana sebagai keamanan deudeul anu aya di nagara hakna himiar Islam asli. Kaceluk gaun-aun kaponcara kajana pria hiji budak ngora anu tawakal ibadah ka Allah wani dina jalan bener sieun kana jalan salah. Urang oge jadi pamuda sing daek bener sing daek wani kana jalan bener kudu sieun kana jalan salah. Bener gitu. Kudu sing wani ngabela agama jeung nagara. Kudu sieun urang teh ulah bahak kana agama jeung ulah ngalawan ka pamarentah kudu sieun kana nagara. Bener gitu, Pak. Tah dulur, alhamdulillah. Hai Soleman Pembela mah terus ngageroh masyarakat di negara Habsi budak ngora. Alhamdulillah mun cara ayeuna mah meureun ka pajeg-pajegna ge bareres, ipeda-ipedana ge bareres. Repeh rapi di negara eta himiar Islam asli. Di negara Habsi keur banjir kulautan getih. Kulantaran maklum raja Pak pinter ngeluarkeun reka pedaya reka akal pedaya pinter. Ieu lain lawanan musuh. Balat urang negara Habsi geus hampir seep. Kapaksa eta raja Habsi neangan bantuan Pak. Mohon minta bantuan ka tiap-tiap negara ngaborohkeun eta negara. Malum raja Habsi saodan pinter aya bejana budak ngora tukang pasea. Eta raja ti negara Habsi ngadatangan ka negara himiar Islam asli. Aya bejana ngaran Soleman Pembela Gaga. Ngaluarkeun reka pedaya reka akal pedaya pinter urang negara Habsi eta raja teh ngakuna beragama Islam. Sebab lamun aing teu ngaku beragama Islam moal bisa ngabelaan. Pinter ta raja Habsi Pak. Barang datang ka negara miar Islam asli musyawarah jeung eta raja yen kuring teh aya nu ngagempur. Aya nu merangang di negara Habsi anu keur ngeunah-ngeunah ibadah ka Allah. Beragama naon maneh? Beragama Islam. Dulur atuh pinter. Wayahna Gusti tulungan. Aya musuh hebat anu rek ngarusak agama. Soleman Pembela. Di negara Habsi banjir kulautan getih. Urang Islam jeung Islam dulur. Coba tulungan ku anjeun. Soleman Pembela teu ngusap birit deui. Pitandingeunana pitimpaleunana nu rek ngaruksak agama. Pinter urang negara Habsi, nek ngadukeun Islam jeung Islam rek diadu domakeun. Soleman Pembela turun ka negara Habsi maksudna ngareupan peperangan. Cek Soleman Pembela raja Habsi saodan saha hiji-hiji nu rek ngaruksak. Patih Hufrep Kanari pamaru sobar Soleman pahlawan. Hei, pamaru sobar Soleman pahlawan. Patih Hufrep Kanari ye. Hiji pemuda kula Soleman Pembela. Wah, cek Soleman pahlawan aya bantuan hebat tuh. Komaru sobar, ulah meleng manik. Cek Patih Hufrep Kanari barudak siang ora keneh mulur, aing titimpaleunana.
Adipati Hubrok Kanari berantem jeung Soleman Pembela. Kekuat Pati Hubrok Kanari. Komaru sobar, Soleman pahlawan, tesanggup akan ngaharepan eta budak ngora, wani. Kudu maneh nu ngarora nu ngaharepan papa geus teu kuat. Ti komaru sobar Kang Mulur, komaru sobar numeris ngaharepan. Paladirin komaru sobar ngaharepan peperangan ka Soleman Pembela. Naon ilmu panemuna masing-masing dikaluarkeun. Cek nu bohong teh mauduk parung Cigunewaci kangkengan seraci mane tanyakan Raja Musti Taji melelep betara karang ilmu banyu pancason. Hebat peperangan pak. Tekuat komaru sobar. Kang ampun kuring tekuat ah. Komaru sobar mundur aing ngaharepan. Soleman pahlawan ngaharepan Soleman Pembela. Ngaran-ngaran budak aya wani, wani teuing peperanganna. Kajadian pak Oko Begal Pati. Peperangan hebat Soleman pahlawan jeung Soleman Pembela. Soleman pahlawan geus teu nyeri di teungeul, teu nyeri di kadek. Soleman Pembela kitu keneh. Teu nyerieun di kadek, teu nyerieun di teungeul, teu bisa diseret, teu bisa ngeser. Jadi siling seret nungtungna Soleman pahlawan leuleus, Soleman Pembela leuleus ngaringkuk we dua anana. Bingung dulur ngaringkuk dua-duana anu akhirna pasea geus seubeuh ngobrol cek Soleman pahlawan Soleman Pembela ai si lain boga ngaran Soleman Pembela ngabelaan naon si lain ih Soleman pahlawan maneh ngurus tunjung boga ngaran Soleman pahlawan nek jadi pahlawan naon maneh oh cek Soleman pahlawan kula pahlawan kana jalan bener kula hayang menang karidoan ti Allah lain jadi pahlawan teu bener kula lamun anjeun hayang jadi pahlawan bener kula oge Soleman Pembela hayang bela kana bener. Kula teh lain mek bela ka jalma anu teu bener. Salah maneh Soleman Pembela. Pangakuan maneh bela kana bener. Teu bener maneh. Naon teu bener kula? Geus pasea geus seubeuh ayeuna mah. Pokona si lain teu bener. Teu bener naon? Salah anjeun. Anjeun maksudna ngabela agama naon dia? Agama Islam kula. Oh, salah. Salahan maneh. Kapeungpeureuman maneh kurang negara Habsi. Anjeun beusi teu percaya. Penyok ku anjeun sesembahan urang negara Habsi. Cik beusi teu percaya ku maneh tingali. Paladirin Soleman Pembela kaget sok sieun katipu ka palsu ti urang negara Habsi rek ngadudomakeun umat Islam. Kokoronangan manehanna ningali sesembahan raja. Barang ditingali pala saderek masih keneh eta nu kitu nu didamel pangeran waduh kula ngajar teh Soleman Pembela. Hampir bahaya diadu domakeun euy. Raja Habsi Saldan banjir anjeun kuloteun geutik. Pala saderek alhamdulillah pitulung ti Allah nu Maha Kawasa ngayakeun musyawarah. Soleman Pembela jadi ngahiji ka Soleman pahlawan. Urang nagara Habsi Saldan nyangkin rejet dihantem ku Soleman Pembela.
barang nenyo eta sesembahan raja ge beureum pamenteuna Sulaiman Pembela. Kula ngajar aing ampir diadu domakeun. Gusti Sulaiman pahlawan hampura kaula dunya herat kaula teh kapungpeureuman bener. Kumaha dulur anu akhirna rusak eta nagara Habsi? Masyarakat anu iman ka Allah salamet nu teu iman dicacar polang kabeh. Alhamdulillah dulur, insaf masyarakat nepi kalabat iman ka Allah. Kakarak jeung Sulaiman Pembela, hei jago-jago hayu urang ka nagara kula heula. Nyurahkan Sulaiman Pembela ka Raja Himyar Islam asli. Peperangan parantos beres. Ya jago-jago ngabela agama Islam bari sumping. Waduh ribut raja nitah nyen kue kanyibadulailah. Jago-jago bari sedara ratang. Nyarian kue ente. Menyanyian nunutan gitu. Persiapan hebat Pak Raja Himyar Islam asli baris kedatangan pejuang-pejuang. Alhamdulillah dulur, barang telami tedong kapie Sulaiman pahlawan komaru sobar patih rup-rup kanari dihormat Pak. Ngan patih rup-rup kanari pikiran manehanana teu geuneh. Ingat patih rup-rup kanari asa-asa aing baheula ngajual maling orok di dieu ieu. Komaru sobar kitu deui. Asa-asa aing mangajual orok baheula ka dieu. Tapi teu loba omong masing-masing tutup rahasia. Barang disuguh tamu Pak. Di Maryam Muhro datang mawa cai. Pati rup-rup kanarip matana meletet. Jika pamajikan aing ieu awewe. Airek ngaku da puguh di nagara batu. Sulaiman pahlawan. Aya naon Pak. Jika ilung mane. Ih, ulah samarangan di nagara batu, bah ulah ngerakeun. Jiga. Aing ngaku mah henteu. Beres nu mawa cai, yo nu mawa kue, nu geulis nyibadulel. Barang datang nyibadulel, Sulaiman pahlawan matana molotot bae. Dedeh teuing asa teuing pamajikan aing baheula keur ngalalakon. Pak, aya naon Sulaiman pahlawan? Baheula abdi keur ngalalakon milari cai, kapendak jeung hiji istri dugi ka nikah persis kieu ieu pamajikan teh. Ih, kula sok caku-akuna di nagara batur. Ih, abdi ge jiga we cara bapa jiga tadi. Anu akhirna ngobrol jeung Raja Himyar Islam asli. Ceuk patih rup-rup kanari praja, teu sangka anak anjeun teh wani. Putra eta teh. Patih rup-rup kanari, umat Islam teu meunang bohong. Anu sabenerna mah eta mah lain anak kaula. Ay anak kaula mebaheula taun saanu dina malam anu teh leungit tuka ku juri tuka ku setan. Anu sabenerna ieu mah anak pungut kula teh. Sebab dina taun sabaraha aya budak ngora teh dagang orok. Komaru sobar wah bener aing. Waduh,
Tah, itung-itung gantina anak kaulan eueuh. Ieu keur sabenerna Islam teu meunang bohong. Oh, kitu. Cek komarusabar punten we Gusti. Saha baheula sugan aya ngaranna anu ngajual orok? Nu mawi da surat-suratna ge aya keneh. Barang dibaca teh kenanana komarusabar. Cek Soleman pahlawan komarusabar geuning ieu teh kenan maneh, Kang, ulah loba omong. Baheula kadaharan anu didahar ku Akang waktu balangsak di leuweung teh ladang orok, ka dieu kuring ngajualna. Si horeng eta Soleman pembela anu meunang ngengeleh kuring. Bo, ti mana maneh meunang orok harita? Dah, cek Raja bener ieu jelema mana ieu tenget bapa ge ieu. Ngan rek nuding teh sieun salah we bapak. Sumuhun paheula abdi nu ngajual orok ka dipa. Di mana maneh meunang komarusabar ku lucu? Ti leuweung Kang anak penjati. Si horeng nyipat ulela ngadengekeun. Barang nyaritakeun meunang ti anakeun tangkal jati ngajerit salenon nyipat ulela kaluar ngajol. Ya Allah ya Robi. Kang, tenget ka nyipat ulela. Aik itu anjeun saha pan abdi teh putra Raja Haruna Rasid anu ditikah ku Akang teh. Ya Allah, ya Robi, kunaon maneh aya di dieu? Aduh, Kang balangsa. Pan abdi teh ngudag-ngudag Akang ka parung di leuweung nepi ka ngalahirkeun di handapeun tangkal jati eueuh horeng ieu kunyuk nu ngajualna sia komarusabar. Komarusabar. Maneh teh deudeuh teuing. Anjeun teh teu nyaho pan eta putra Ece. Atuh pan teu terang abdi mah aduh kulancang maneh teh ya Allah. Paling someleman pembela teh Kang putra urang. Ulah ngajar cek Soleman pahlawan. Komarusabar. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Si horeng maneh hianat ngajual anak Akang. Dituntut ayeuna anjeun. Cek komarusabar Kang, lamun Akang rek nungtut, abdi ge rek nungtut ka Akang. Nungtut naon maneh? Sebab ladang orok beak ku Akang kabeh. Hayo. Aduh bener Akang syariat lamun eueuh ladang budak korban dileuweung Kang. Aduh bener katarima komarusabar. Geus ulah pasea. Anak tatalang jadi kolot. Kumaha ayeuna Kang? Soleman pembela urang bawa raja nek perang di mana hek raja himyar Islam asli. Soleman pembela lain anak maneh tetep anak kaula. Katerangan geus cukup. Ibadulailah teh pamajikan kaula. Ibadulailah pamajikan kula. Soleman pembela moal daekeun nyusuk lamun lain ka indungna. Paladirin ieu raja himyar Islam asli beureum pamenteuna anak aing rek diaku tapi aing eueuh gantina. Kula ngajar Soleman pahlawan. Nepi ka perang di mega mana di lautan mana di dasar laut mana rek ngadu elmu naon aja. Moal dibikeun. Kacuali anak kaula nu baheula leungit diayakeun ku maneh. Cok Soleman pahlawan urusan anak maneh leungit kaula teu nyaho urusanana. Kaula teu nyaho urusanana anak maneh anu eueuh baheula. Ari ieu mah Soleman pembela da puguh anak kaula, ai anak maneh mah kaula teu nyaho. Waduh cepat dikururupkeun ari cilaka ieu. Aing nu dosa ieu bisa kolot ting anak dewa ai para ratea ieu. Waduh aing-aing ngaku heula anan era aing nu maling baheula. Soleman pahlawan ulah diaku ku maneh Soleman pembela himyar Islam asli banjir kulot dan getih dibawa ku kula Soleman pembela. Wah kila kapas ya ieu
cepat dihub karet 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 karet. Ya ulah pasehelan ini. Soleman pembela bikin ka Soleman pahlawan. Lamun bener Raja Himyar Islam asli hayang dibuktikan anak lubah lelengit, insya Allah kukula dibuktikan. Pati hubrok kanari tenanawan lamun gitu, dimana ayana anak kaula? Deket. Insya Allah deket. Soleman pahlawan, anjen ulah ngalawan kakolot. Gusti Raja Himyar Islam asli teteh berhenti korok-korokkeun kaula. Anu sabenerna nu maling anak anjeun baheula teh ieu kaula. Ieu kaula jurigna ieu. Anu maling anak maneh taun saanu dina poe anu tanggal saanu teh kaula. Geus eta mah Soleman pembela pikeun anak maneh ku kaula diayakeun. Tah Soleman pahlawan anak maneh. Soleman pahlawan tak ieu kolot anjing anu sabener. Alhamdulillah dulur, anu akhirna Soleman pahlawan ngadengek cerit Raja Himyar Islam asli nangis gitu keneh. Nyipadu Laila nangis, komalu sobar leweh, pasti huruf kanarik ngarepek deh. Nyi Maria Muhra luncat dari kapeti hurup-hurup kanarip. Anu akhir macara rikwe sapasang-sapasang. Alhamdulillah pala hadirin. Manusia anu menuju kana jalan anu bener. Maksud rek ngabela agama jeng negara. Ku Allah disalametke. Soleman pahlawan salamet. Komaru sobar salamet. Ibadulala oge salamet, Maryam Uhra oge salamet.